أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi samii'il 'aliim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamina nadhira. Alladzi lahu mulku samawati wal ardi wa lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu syarikun fil mulk wa khalaqa kulla syai'in faqaddarahu taqdira. Fa ya ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hadirin sidang Jumat rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Urang dipaparin nikmat ibadah, dipaparin saah, dipaparin kasempatan ngalakonan ibadah, khususna ibadah sholat Jumat. Hadirna urang di dieu kadieu teh estuning Allah nyaman ka urang sadayana. Allah masih kene didik ka urang sadayana. Margina urang dipapari nikmat tiasa angkat ngalakonan ibadah sholat Jumat anu mulia. Nikmat nu pangageng-agengna jalmi anu dipaparinkeun ku Allah sababdan iman nyata jalmi anu tiasa ibadah ka Allah Subhanahu wa ta'ala, bade ngalangkungan ngawas Al-Qur'an, bade ngalangkungan zikir, bade ngalangkungan salat, sedekah, zakat, atau napi nu sanesna. Setiap jalmi nu dipaparinkeun anu hal sapertos kitu ieu teh rezeki nu pangageng-agengna dipaparinkeun ka urang sadayana hingga urang tiasa ngalakonan amal ibadah. Mudah-mudahan sabadana urang puasa dina bulan Ramadan, nincep kana bulan lebaran, dinten lebaran, sasi Sawal dilajengkeun Sawal. Mudah-mudahan sadaya amal ibadah urang ditampi ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Urang ibadah sanes ayeuna hungkul. Naon margina urang ibadah? Margi urang diparentah ku Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Eta dalilna urang teh diciptakeun ku Allah teu aya deui tujuan urang ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Urang diparentahkeun ibadah mahdhoh, urang oge diparentahkeun ibadah ghair mahdhoh. Ibadah mahdhoh ibadah anu kait-kaitanana sareng sifat ibadah anu horizontal langsung ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Sapertos ibadah puasa, sapertos ibadah salat, ieu ibadah mahdhoh. Aya oge urang dipiwaran ngalakonan ibadah ghair mahdhoh. Biasana sok hubungan sareng
hubungan horizontal sok aya pakuat kait sareng manusia nu sejen nalika caroge milarian nafkah ngalaksanakeun parentah Allah nganafkahan janten istrina nganafkahan janten para putrana eta teh ibadah. Nalika Bapak RW miwarang urang bebersih kerja bakti eta oge ibadah. Nalika urang sasarengan ngabersihan ngabangun masjid eta ge ibadah sami mulia munggu Allah Subhanahu wa taala. Sadayana ibadah kanggo urang, sadayana eta amal kasayang kanggo urang. Man amila sholihan saur Allah sing saha jalmi anu beramal soleh min zakari wa unsa anu beramal soleh teh rek lalaki atawa istri tapi nganggo syarat wa huwa mu'minun anjeunna iman ka Gusti Allah Subhanahu wa taala anjeunna iman ka Kangjeng Rasul anjeunna iman ka malaikat iman ka kitab sareng sajabina falanuhyiyannahu hayatan thayyibah sallallahu janji Allah jalmi anu beramal baik ibadah mahdoh goer mahdoh rek lalaki atawa awewe didasarkan ku iman ka Allah Subhanahu wa taala maka baginya dapat kehormatan dari Allah, maka baginya dapat pahala dari Allah. Apa pahalanya? Falanuhyiyannahu hayatan thayyiban, ku Allah bakal dipaparinkeun kahirupan anu bagja, kahirupan anu sae, kahirupan anu penuh barokah, kahirupan anu pinuh ku ibadah. Eta jalmi lamun milangkah amal soleh. Tapi saur Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngemutan ka urang sadayana nalika urang milampah amal kasayang, nalika urang milampah amal ibadah pola kade ulah hilap anjeun geuning aya genep perkara anu bakal ngaruksak amal ibadah urang. Capek-capek urang salat dirusak ku genep amalan. Capek-capek urang puasa beak lepasna. Naon sareng jeung Rasul aya genep perkara anu bakal ngarusak amalan ibadah jalmi. Naon sareng jeung Rasul kahijina al-istighalu bi uyubil khalqi anu batak ngarusak amalan hiji jalma teh nyaeta jalma anu sok kaungku sok resep ngorek-ngorek aib batur, sok resep neangan celah batur, sok resep ngagoreng-goreng aib batur. Tah jalma lambat laun ceuk manehna mah puas ngagoreng batur saestuna dirina keur ngagoliman dirina nyarira. Maka amal ibadah nu dipilampah sakedik sawaktu dicatakan gara-gara naon gara-gara urang sok neangan aib batur. Mun bade milarian aib diri sorangan naon kakirangan diri urang supados aya tahsin, supados aya perbaikan tina diri urang. Keun we batur mah aib batur urang masih bukeun neangan aib diri sorangan. Eta mah kedah diparentahkeun ku Allah sareng Kangjeng Nabi urang kedah muhasabah, urang kedah introspeksi diri. Naon kurang-kurang ibadah, naon kurang-kurang caket ka Gusti Allah, naon margina urang hirup berat, naon margina urang hirup teh betripuh, boa-boa aya nu salah dina diri urang. Hiji ka amalan atau perbuatan anu bakal ngarusak amal ibadah urang. Jadi nalika tepang sareng Allah teh amalan ibadah urang teh muklis. Saef marginal sok resep ngomongkeun batur
dosa nu diomongkeun dicopot ku urang pahala dibikeun ka jalmi nu diomongkeun ku urang magina dugi dikawinkeun ayeuna heup stop berhenti ngomongkeun batur lamun ku cara ngomongkeun eta teu maparin solusi tiasa urang muka aing batur tiasa hiji muka selah batur ka pihak anu berwenang dengan tujuan supaya tidak terjadi sesuatu yang membahayakan. Kedua, tiasa muka aib seseorang ka para ulama supados ulama tiasa ngareskeun kasalahan anu ku urang dicarioskeun ti eta jalma. Jadi tiasa muka aib batur tapi tujuanana keur kasayang. Ari sebatas ngomongkeun batur teu aya solusi mah eta malah jadi dosa. Kadua anu matak ngarusak amalan urang teh nyaeta qaswatul qalbi saur Kangjeng Nabi hatena telas hatena sombong baturul haq hese narima bener diajak saya teh hese diajak ngaji hese diajak berjamaah hese tah eta teh cirina di urang hatena qaswa hatena telas naon margina hiji ku makanan haram ya penyebabnya makanan haram matak nutup hati anu bersih sehingga orang hese ibadah terasa nikmat ibadah oke aya adan ge teu ngaruh ngaji Quran teu terpengaruh sababna seueur berbuat dosa seueur tuang katuangan anu haram ieu penting katuangan haram teh bisa membentuk pribadi seorang soleh atau tidak soleh. Nalika jalmi tos qaswa hatena teuas hatena teu aya deui senjata anu paling utama gerak emot uih deui ka Gusti Allah seueurkeun zikir payunkeun mayunan ka Allah langkung utami nyungkeun ka Allah perlindungan mugi hate ieu sing lain mugi hate ieu sing lembut narima kana kasayang. Biasakeun urang kedah tiasa ngahadiran masjid minimal atuh sadinten sakali salat berjamaah supados hate urang teu teas. Katilu saur Kangjeng Nabi nu mata ngarusak amalan ibadah urang teh nyaeta hubud dunya terlalu mencintai dunia wa tarkul akhirah akhirnya dia meninggalkan akhirat padahal akhirat adalah kehidupan abadi. Dunia mah ukur persimpangan lahun walibun ukur guyonan jeung tipu daya padahal mah kahirupan urang mah sakedap deui dua langkah deui hiji alam kubur dua alam akhirat terutama ka sepuh-sepuh ka para sepuh kan usiana tos lanjut urang kedah tiasa mempersiapkan diri tos di atas usia 40 tahun mah hirup ulang teh belen saimbang dunia na dipilarian akhirat na disupri ibadah na dijalankeun dunia na dicari tak tos usia tua mah persiapkan diri kita menghadap alam kubur. Tapi bukan berarti anak muda terleha-leha margi maut mah teu aya hubunganna sareng usia maut mah teu aya hubunganna sareng penyakit maut mah sumping ka jalmi eta takdirna Allah Subhanahu wa taala. Ujung-ujung nu kolot maut anu ngorage seueur nu maut, bahkan bayi yang belum lahir pun bisa meninggal atas izinnya Allah Subhanahu wa taala. Kaopat nu ngaruksak amal ibadah urang teh nyaeta tulul amal. Panjang angan-angan hirup tina fantasi, hirup na pakai andai kata, hirup na pakai ibarat, hirup na pakai umpama, hirup na berlandaskan seandainya. Padahal orang hirup tina nyata. Andai kata saya kaya, saya akan sumbang masjid. Berandai-andai kehidupannya. Lamun abdi ka Mekah, lamun abdi ka Mekah pasti abdi bakal ngajak sa RW hirup tina andai-andai. Lamun urang teu tiasa ka Mekah,
Allah maparin solusi. Salat Jumat teh sami jeung pahala ibadah haji. Saos paling keterangan teh hartosna Allah nyarios ka urang sadayana ibadah jalmi mah sesuai kemampuan masing-masing. Kita mampu baca Quran dengan lancar, baca dengan lancar. Kita mampu baca Al-Quran sehari 1 juz, baca 1 juz. Kita mampu baca Al-Quran 1 lembar, baca dengan 1 lembar itu. Sebab Allah teu ningali kuantitas ibadah, Allah mah ninggalna kualitas ibadah. Nah ibadah na istiqomah atau pintu sanaos sadinten saayat naos, tapi tiap dinten langkung sae tinimbang jalmi nu khatam Al-Quran tapi ngaosna jarang. Al-istiqomah afdhalu minal karomah. Istiqomah kontinuitas rutinitas urang ibadah sanaos sakedik tapi dipilampah langgeng rajin rutin eta langkung sae tinimbang loba ibadah. Tapi kadang-kala hukul ibadah teh rajin ngaji Quran, puasa beres Quran eureun ngaji Qur'anna, rajin ka masjid lamun keur puasa, hadir di tarawih, miluan witir, beres puasa witirna eureun, qiyamul lail maliren. Ta eta berarti teu istiqomah urang ka Allah Subhanahu wa taala. Kalimana jalmi atau perkara nu mata karusak amal nyaeta khilatul haya. Isina teh sakedik ka isin mungguh agama mah lamun urang teu milampah parantah Allah urang kedah isin. Saur Allah sodako urang kedah sodako isin, lamun teu sodako padahal urang mampu sodako. Isin milampah perkara anu dilarang ku Allah kedah isin urang teh lamun berbuat dosa kedah isin. Gusti Allah abdi teh isin milampah dosa usia geus kolot tapi masih kena resep milampah dosa. Tah isin anu dimaksud ku agama nyaeta isin lamun teu ibadah, cara isin lamun milampah dosa. Terakhir amalan anu mata rusak atau perbuatan anu mata rusak amalan saleh teh adzulmun la yantahi. Cicing wae tina kamaksiatan, teu aya niat, teu aya keinginan untuk lari atau beranjak dari perbuatan dosa. Nyaho eta teh dosa cicing wae di dinya. Ta eta jalmi anu nyicingkeun maksiat tina diri tina kahirupan urang teh sakedik lambat laun ngarusak amalan ibadah. Kita berjuang untuk menjauhi perbuatan maksiat, kita beribadah sesuai dengan kemauan dan kemampuan kita. Itu hakikat ibadah ke Allah Subhanahu wa taala. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah teu meredih ibadah loba. Ibadah anjeun sesuai dengan kemampuan anjeun. Ibadah anjeun sesuai dengan kekuatan anjeun. Aya ibadah ku harta, pek ibadah ku harta. Aya ibadah ku jabatan, sok ibadah ku jabatan. Aya ibadah na ku otak ku pikiran, ibadah ku otak ku pikiran. Aya ibadah na ku doa, aya ibadah na ku tanaga, sok ku doa. Utanaga setiap jalmi makomna beda-beda tong disamikeun. Aya nu mampu ibadah nu ku pikiran, aya nu mampu ibadah nu ku padamelan, aya nu ibadah na ku duit, aya nu ibadah na ku jabatan. Sadayana mungguh Allah mulia. Tah eta genep perkara anu mata karusak amal ibadah urang. Ka hiji anu ngarusak urang teh sok resep ngarusak amal ibadah urang teh resep ngorek-ngorek aib batur. Kadua teas hate, katilu eueuh ka era, kaopat terlalu mencintai dunia, kalimana loba angan-angan resep berfantasi, kagenepna teu daek ngeureut-ngeureungan maksiat. Mudah-mudahan ngalangkungan salat Jumat ayeuna genep perkara urang nembe disebut Kanjeng Nabi
ku urang dipilangkan urang dilaksanakeun sareng mudah-mudahan amalan ibadah urang teras ningkat ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim.